Biang mi sapi maranggi catatan jang ai gawe teh tong loba kukulutus wae adatana asa leuwih-leuwih ti mama. Ti mama. Eh. Indung abi kan nu ngodar teh. Asana ge teu ngartieun kumaha carana ngodar di online teh. Nah jadi bisa euy. Saha eta? Iya, indung. Indung urang teh jadi futuristik. Ieu euy ayeuna mah. Berarti sok lalajo ieu ngirim konten. Tah, eta jigana mah. Aing mah jabayan si Alek teh kamari. Cing cing pamakeun minyak ih asa keset-keset teuing. Anjing, lain eta atuh minyak. Oh. Ah, minyak kelapa euy. Iya. Dah gitu. Eh, acan aya geuning maranggina. Maranggina teh kan ceng. Iya, ah, iya. Heeh, sok. Itu asa teu disada wae. Anjing can dihurungkeun. Ceng kumaha teh dihurungkeun? Apa? Eh, teu moal asak. Ceng teh pala marang eh si Tutum. Pang kurah karehkeun. Aduh, mantap motorna ya. Pareuman ya pareuman. Kabehanana. Ulah atuh. Kumaha? Ye, ka mana kan ya? Kela atuh acan. Lila. Puguh teh kudu ngeunah ieu teh jaba jeung indung. Jurusan. Nya atuh pasti kan. Wah. Anjing. Parah indung aing bere kuah. Sok teken. Piraku merenangan saeutik jeung indung urang ieu teh. Sin teu kagegel apa? Anjing parah. Sin teu kagegel puguh we da indung urang teh geus kolot. Sok lima mix ngerawas di bumi dari botam jeung tetangga. Si mama teh kukulutus oge ya. Heeh, cok kukulutus. Palingan ya. Palingan naon itu?